Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kanggo sadayana. Alhamdulillah urang tiasa tepang di sasarengan ngalangkungan channel Kamemet urang sadaya Megas Pasundan dina acara Dongeng Sunda. Mang Acil gentra suara baris ngalajengkeun deui jajar carios jurig karuhun tepang dina bagian anu ka-28. Kumaha lajeng ieu carios sumangga urang sami titenan ku sadayana sasarengan satia di channel Kamemet urang sadaya Megas Pasundan. Sateu acan simkuring ngalajengkeun carios anu katunda salam kapihatur kanggo nu aya di palihan Ciamis sadayana oge haturan anu aya di palihan Tasikmalaya Daramang teu kalangkung nu aya di Cianjur, di Bandung, di Banten nya sadayana wae. Mohon salam kapihatur wilujeng sasarengan mudah-mudahan sararehat sadayana amin. Sumangga supados teu nyangkolong kana waktos urang sami titenan ku sadayana jurig karuhun dina bagian anu ka-28 sorah kapayun. Jubah beureum alias gana wesi aing geus nyaho ka sia tah nu saujratna. Sia teh murid si Sabda Geni deuleu, turunan siluman tah anu geus wani-wani maling kana kitab Asma Sewu. Ceuk eta jirim jubah bodas. Kebag teh atuh ganda wasi ngadenge ngaran kitab Asma Sewu disebut-sebut ka eta jirim. Naon urusanana sia? Mambawa ka guru aing, nyebut-nyebut ngaran guru aing. Jeung nyebut-nyebut kana hiji kitab Asma Sewu. Naon urusanana jeung sia? Sia memang salaku murid Sabda Geni, sia kudu apal. Yen eta kitab Asma Sewu teh kitab anu geus dicolong geus dipaling sia. Nya ayeuna pisan kula bisa ditepungkeun jeung muridna Sabda Geni. Nya sia pisan ganda wesi anu sakaligus geus nyieun rocet di dunia persilatan dulu. Sia tukang nyieun karaman ka unggal mur. Naon urusanana sia? Pok bejakeun ka aing. Saacana aing numpur ludaskeun sia. Ya, aing anu ngaran jurig karuhun aing. Ceuk eta jirim anu make jubah bodas. Ganda wesi teh ngadenge ngaran jurig karuhun dak dumadakan hatena ngageter awakna semu ngadegdeg. Jurig karuhun? Ceuk ganda wesi semu gugup ngadenge eta ngaran. Nah jika nu wasi ya bener aing anu ngaran jurig karuhun. Sia geus wani-wani nyieun kaonaran jeung kajahatan ngaku-ngaku jurig karuhun sia. Tah, ieu buktina. Anu disebut jurig karuhun asli mah. Aing teu rumasa nyieun kaonaran, aing teu rumasa nyieun kajahatan, tapi ku sia geus diruruksak ngaran aing. Naon maksud jeung tujuan sia? Tah kulantaran kitu. Yuk ayeuna urang tarung patutunggalan jeung aing. Ceuk eta jirim anu ngaran jurig karuhun Sukmara. Najan manehanana bari jeung ripuh muringis ngatur ambekan anu sesek akibat tina tenggeulana ganda wesi, tapi bisa nyaksian naon rupa anu diucapkeun antara ganda wesi jeung jirim jubah bodas. Barang ngadenge nu di jubah bodas ngakukeun hiji ngaran jurig karuhun, gebeg teh atuh Sukmara ngarasa kaget jeung bunga. Kagetna Sukmara bisa patepung dina waktu eta. Bungahna Sukmara bebas tina marabahaya anu diakibatkeun ku ganda wesi. Pok Sukmara teh ngagrentes dina jero hatena. Nuhun Gusti, ieu teh pitulung ti Anjeun ya Allah. Geuningan bisim abdi teh tiasa ditepangkeun. Sareng anu dipilarian ku abdi nyaeta Ranggasena alias jurig karuhun teh. Kitu grentes hate Sukmara bari melong kadua jirim antara ganda wesi jeung jurig karuhun. Baru diteuing aing mah. Sia arek ngaku jurig karuhun, arek ngaku jurig edan, arek ngaku jurig ti mana, jurig ti ditu, ti dieu saboro teuing, lain urusan aing deuleu. Nu penting sing saha manusana
anu geus wani-wani ngaganggu karena maksud jeung tujuan kula ulah sabatkan yaya sia dihancurkan ku aing mata. Hah, sombong teh bener sia. Sarua jeung guru sia anu ngaran sabda geni tetela nurun ye. Gula babatkeun jampe modar sia. Nyawa sia ngan tapi ka poe ieu. Ku aing bakal diala, bakal dijieun parepeh sia. Di ieu pasir ku aing. Sok geura sambat inung bapa sia. Geura papatkeun kasampurnaan. Malakal maut geus moncongok da kana beungeut sia. Aing mah teu ngaboga-boga deuleu. Nyawa lain urusan manusia. Sia teh ulah nganggap bebenyit ka aing. Kop geura pilih kulit anu ipis. Geura teangan tulang anu rangu. Arek ti sisi rek ti gigir. Aing sayagi narima paneunggel ti sia. Sok geura maju sia bangsat. Buktikeun caritaan sia. Anu sombong kitu teh tah. Aing mah moal ngomong leuleuy ka jama ngaco mah deuleu. Setan sia. Rasakeun panguasa aing ye. Cek Gandawesi nafsu. Sebrut narajang kasih jubah bodas. Pereup anu buleud nyebuk kana dada. Tapi si jubah bodas teu kungsi ngarobah kuda-kuda. Dada ngagilek ka gigir saeutik. Ari leungeun kenca nepak si ku Gandawesi. Hiuk plak lep Gandawesi teh ngalalap. Leungeunna nyamber ka si jubah bodas. Maksud mah arek dirampit. Tapi pelentung si jubah bodas teh luncat ka luhur. Hiuk beuh puhut ceuli Gandawesi dijejek bari jeung luncat. Aduh, gelo sia, gelo. Cek Gandawesi ngudupung. Sirahna karasa lieur maning ubang. Tapi korejat Gandawesi teh hudang deui. Seak narajang ka si jubah bodas anu geus nangtung kalayan tenang. Atup panarajang Gandawesi teh taya hartina. Kap ditewak ku si jubah bodas. Gilek si jubah bodas teh malik. Hiat jeko. Bujur Gandawesi dijajabkeun ku dampal suku. Bro, Gandawesi teh nyuuh. Irungna mubus kana rungkun eurih anu geus deple. Kaayaan Gandawesi dina waktu eta jiga budak anu taya kabisa, taya hartina ngalawan ka si jubah bodas. Tapi Gandawesi kuat keneh. Korejat hudang deui, terus masang kuda-kuda. Uteukna muter neangan akal, sangkan bisa ngarubuhkeun musuhna. Elmu anu baheula kungsi diulik diinget-inget deui. Sakabeh jurus kadugalanana dikerahkeun sapada harita. Rep Gandawesi teh sidakep. Teu lila siut leungeun Gandawesi dikahareupkeun. Tina dampal leungeunna kaluar cahya beureum. Ari si jubah bodas rikat ngagilekeun awakna ka gigir. Plos! Eta cahya beureum neumrag angin. Jelegur keuna kana batu di eta pasir. Batu muncrat mancawura. Tetela aya keneh pangabisa ya. Sok ketrukeun kabeh lah moal burung teu dilayanan. Ceuk si jubah bodas ngalelewaan ka Gandawesi. Atuh geus kitu mah der tarung patutunggalan. Adu kasakten jeung wawesen. Anu kadenge ting jelegurna sora. Duanana pada-pada ngetrukeun pangabisana. Jeung wawesena sewang-sewangan. Cag urang tunda heula kaayaan si jubah bodas jeung Gandawesi anu keur tarung patutunggalan. Ayeuna urang caritakeun tilu jalma anu keur kukurubutan di Nubala. Nyaeta Dongala, Abah Dinta jeung Jali. Sabadana ngalawan Arya Bulung. Tiluanana terus ngasruk ka Nubala. Maksudna arek nyusul ka Sukmara. Bras kanu rada datar, malah caang da teu aya jujukutan anu luhur. Ngan ukur jukut raket wae. Sanggeus lumampah rada lila, koreleng. Dongala teh kabelah kenca. Terus nyorang rada mudun, dituturkeun ku Jali oge Abah Dinta. Geus kitu bras ka jalan gede, tapi tetep barala. Loba saliara jeung jarong anu jaradi di tengah jalan. Serak, sukuna ngahaja digusur. Atuh kalakai garing anu ngayang teh di jalan, mani di sarada. Geus kitu torotot Jali tengah heot. Ari panona rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Neangan bubuahan sugan kaciri dina peuting-peuting anu ngeunah di dahar. Jali potong ganeng bae atuh euy. Kudu mah wanci peuting ieu teh der heheotan. Tuh tempo ku maneh ka belah tonggo tuh.
Naon itu tuh? Kacaangan ku cahaya bulan. Kaciri teu kumaneh? Ceuk Donggala bari nunjuk ka belah tonggo. Atureg, Jali jeung Abah Dinta teh areureun heula leumpangna. Terus sing euleugeg nempok ka tempat anu dituduhkeun ku Donggala. Mana? Da eueuh hakaneun ieu. Di tonggoh mah. Lain sugan wae yeuh aya kadahara naon lah nu kapanggih yeuh, beuteung teh mani asa laper geuningan ieu teh. Ceuk Jali bari rada baeud. Pedah keur ngeunah-ngeunah ngaheot diganggu. Beureum tuh. Kasorot ku cahaya bulan. Handapeun tangkal warudoyong. Ceuk Donggala bari ngacirkeun curugna. Jiga nu heueuh aya dahareun anu ngeunah. Sugan teh nya. Itu nu kitu mah lain hakaneun atuh euy. Ceuk Jali harita teh bari molotot ka Donggala. Tapi Donggala can ngaku eleh. Piraku teu katempoh. Itu anu ngagoyot tuh. Jiga nate itu mah. Jiga rambutan apaan? Heeh. Tapi ngan jigana wungkul, galinggam nu kitu patut mah. Ayo maju deui lah. Lakukan bae kanu keur rame ngaheot itu ya. Ceuk Jali bari lempang deui. Tetela teu beunang katipu lah. Cik atuh euy. Sakalian peuting mah mantak dituturkeun maung cenah ge. Ulah sok kuat heot wayah kieu. Naon? Gagabah ngobrol teh. Tuman eta teh lain pialuseun. Geus arenam ulah sok loba omong. Marina ge heuh Jali, ulah sok kuat heot tengah peuting kieu. Ke kumaha lamun ditekuk ku maung tah. Pamali teh ari tengah peuting mah. Arek ke tibeurang huat heot mah. Atuh da Abah tambah kesel ieu. Sabab teu puguh anu dijugjug atuh ieu teh. Na kudu ka mana atuh nya? Ari Kang Sukmara dareng anu ninggalkeun ka hayang teh dagoan atuh. Kitu temal Jali. Beuki lila kaayaan teh beuki peuting. Cahaya bulan beuki moncorong nyaangan dina peuting eta. Heuleut sawatara waktu srog anu tiluan teh terepi ka jalan anu datar. Malah mani lempeng jeung jalana gede. Kenca jeung katuhueun kebon euri. Tetempoan plungplong ka ditu ka dieu da puguh caang bulan. Dina kaayaan kitu, ti kajauhan kadenge sora anu ting jelegur. Dibarung ku sora anu pating gorobo. Tiluanana reg eureun. Terus Donggala teh nyarita. Geula cicing. Abah, Jali, tong ganeng bae euy. Jarempe eta sora naon tah? Ting baledug jeung jelegur. Kadenge henteu kumaneh Jali. Puguh ogenan. Moal kitu Gunung Bitu mah. Lain Gunung Bitun kitu mah. Beda karasana ieu. Lain anu Morog Bagong kitu teh Jang. Ceuk Abah Dinta Maira. Lamun anu Morog Bagong moal bet bari jeung ting baledug. Buah-buah anu teu beres ya. Ieu mah jiga anu keur tarung. Wah, nyaan kitu. Kumaha lamun susul wae deuketan? Ceuk Jali bari melong ka Donggala. Nya bener. Urang nuturkeun eta sora. Ti mana asalna? Hayu, urang sampeurkeun. Nya hayu Abah ogenan. Aya lamun anu keur Morog Bagong, ke kumaha kalah ka Cilaka 12. Den Sukmara wae teu kapanggih, dar papanggih jeung Bagong. Geus rugi tah. Lain anu Morog Bagong. Sing percaya ka kuring. Ceuk Donggala negaskeun deui ka Abah Dinta jeung ka Jali. Atuh geus kitu mah tiluanana. Tuluy nyalampeurkeun datangna sora. Anu kadenge kumanehanana ting jelegur, bari jeung ting gorowo. Sanggeus rada deukeut, pok Donggala teh nyarita. Jali, tong gandeng ka dieu euy. Kitu deui ka Abah. Jarempe. Tuh, tempo kumaneh. Aya 2 jalma keur tarung tuh. Katempo henteu kumaneh. Ceuk Donggala. Walah, bener euy. Aya nu keur tarung. Saha eta teh nya? Anu hiji mah bodas tuh. Anu hiji mah jiga beureum. Buah-buah jawara ungkul ieu teh ya. Ceuk Jali bari negas-negas anu keur hut tarung. Tah ayeuna kieu, urang kapaksa kudu nganyahoankeun ieu nu keur tarung. Saha jeung marbutkeun naon? Buah-buah aya sangkutanana ieu. Jeung jelema anu diudag ku Sukmara. Hayo, nyarumput ka nu buni. Aduh, kumaha atuh nya? Hayu atuh lah. Urang nyumput di dinya we tah. Tukangeun rungkun tah. Buni sakitu oge lah. Ceuk Jali ngajak nyumput ka Abah Dinta. Katayap lempang muru kana rungkun. Terus dituturkeun ku Abah Dinta. Kitu deui ku Donggala. Dina waktu anu sarua, Arya Wulung anu sabadana tarung jeung Donggala Abah Dinta oge Jali.
Arya Wulung oge nyamperkeun ka eta tempat. Sabab panasaran kadenge anu pating gorowok jeung ting jelegur. Sangeus deukeut, gebeg Arya Wulung ngarenya. Sabab nempo ganda wesi anu keur tarung jeung si Jubah Bodas. Dina waktu harita, ganda wesi ampir-ampiran kadeseh ku si Jubah Bodas. Arya Wulung ngarasa bingung, lamun ngalawan, geus kaukur pangabisana. Cacak ganda wesi ogenan meh-mehan kadeseh. Pok ngagerendeng dina hatena. Aduh, kurang ajar ya, saha dede tuh. Kang ganda wesi aduh ampir-ampiran eleh. Kurang ajar ieu mah ya. Lain pihadeun ieu mah ya. Aing kudu buru-buru ngabejaan ka Ki Guru ieu mah ya. Bener, ulah micen waktu kalah lalajo ari kieu mah ya. Ganda wesi kudu bener-bener katulungan. Sabab itu geus ngarasa kadeseh tuh. Kurang ajar ieu mah ya. Kitu ceuk Arya Wulung. Jeleng blesat. Arya Wulung luncat ninggalkeun eta patempatan. Anu maksudna arek ngajugjug ka Gunung Demit, arek ngabejaan ka guruna. Nya eta sabda geni. Ayeuna urang nyaritakeun deui anu keur tarung antara si Jubah Bodas jeung Ganda Wesi. Ganda Wesi harita teh nyebrut narajang deui, ngan beuki dieu teh gerakanana beuki kenor. Peureup Ganda Wesi anu buleud teh jiga cocokan si Jubah Bodas. Sakilat dirawel bari jeung ditilepkeun. Bareng jeung kitu, suku si Jubah Bodas teh asup kana dadana Ganda Wesi. Siut. Waktosna anu parantos nyekapan rupina dina bagian anu ka-28 dicekapkeun dugikeun ka dieu heula. Simkuring Mang Acil Gentra Suara ngahaturkeun wilujeng tepang di dina bagian anu salajengna. Antos bae nya satia salamina di channel Kamemet Urang Sadaya Megas Pasundan. Atur nuhun tina saluruh pratosanana, hapunten tina sanes kanten kalepatan oge kaluputanana. Permios sanes teu sono, pamitan sanes bosenan, dipungkas billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.